Masya Allah si Neng mani geulis kitu. Wilujeng sumping. Halo sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah, ayeuna mah kuring teh nuju aya di Ponpes Al Munawar, Kampung Bangsayana, Desa Cukang Kawung. Tah, ieu teh haul pun aki, pami sim kuring mah nyebatna pun uyut. Ieu teh haul anu ka-65. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah, seueur mustami. Aduh, si Eneng mani geulisnya. Masya Allah, tabarakallah. Tuh, seueur mustami, seueur anu dagang. Ya Allah, Gusti, mugia sing barokah, sing barokah, sing barokah. Alhamdulillah hirabbil alamin. Tuh, Gusti Allah mani reueus ningalina. Yeuh, bingah Gusti kataji ningali. Tahun kali tiasa silaturahmi sareng kulawargi sadayana anu ti mana-mana ieu. Ya Allah, pamugi barokahna almarhum almarhumah anu tos ngarantunkeun sing barokah ka urang sadayana nya. Alhamdulillah, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tos ah, wilujeng patepang deui dina vlog-vlog anu salajengna. Sampurasun, dadah.